Kesel kieu euy. Ngahulang ngahulang we batur euweuh di imah sorangan. Kumaha tuh ieu teh euy? Kabogoh teu boga lah. Geus lah aing unur-unur we lah tambah kesel. Kesel kieu unur-unur ah. Ah, sudah teh euy. Ih, mana euy? Tadi teh asa aya da euy. Duh, aing euweuh kabur tah tah kapanggih euy. Yeuh meunang hiji euy. Duh, meunang euy hiji euy. Neangan deui ah meh loba, meh jadi samiliar. Deui ah sugane meunang deui. Duh. Duh. Manuk. John. Ayo ulin. Keur naon, John? Kemana? Eh mana keur naon eta? Unur. Asukan teh nguseup lauk. Pada tuh keur haur. Nguseup mah di balong. Pan saraat atuh balong naga aing maneh. Kumaha kitu unur teh? Dia atuh dia Maneh kan ka dieu tutorial. anu butuh ka dieu. Tadi urang ulin. Astagfirullah Radim. Empo. Tingalikeun, tingalikeun tuh. Tuh tingali tah unur-unur kieu teh cecek batur mah sok dijieun obat. Obat naon? Ngadenge ngadenge mah obat miskin cenah mah jadi beunghar. Bawa mah tuh balik. Balik aja. Lima orang mah kitu masuk di oseng, oseng senal, oseng paku, oseng daki, loba urang. Serba Ah ada. lucu ah maneh mah. Ah, geus hayu ulin. Ulin lah. Ayo atuh kalau teu heula jang isuk deui. Jang naon eta? Pesen. Sok lah. Oh, COD-an. Heeh, kira ah. Yuk, kuat ulin kuat. Tong lila. Siap. Ah, anu mau ieu si Amin tadi nungguan di base camp. Naonnya si Amin teh euy. Lah, lah mana yang si Amin eh namanya ah. So, Kan geus puguh tadi ge kasih Amin. Ah, bisa tuh poho diingetan kurang. Panas ieu nah. Euy, panas doang. Duh. Tuh manuk di Ai maneh kunaon? Astagfirullahaladzim. Duh, da, mana nempo aing. Nempo aing nu herang atuh eueuh Duh, gerak, gerak si tempo leumpang teh. Tuh, nyeri teu? Pangku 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 nyeri ieu teh. Bener. Yuk. Aing teh keur leuleus panas gila. Ah. Yuk ah. Sia mah karitu ka aing teh galak deh nyeri we tuh aing. Ah, anjing eleh goblok. Ah, aing mah balik lah. Anjing ribut. Lila teuing aing capek, panas ye. Boga batu da aing sang-sangkeun nyeri. Euy. Mana teh naon di dinya? Bae bae. Lah udah lamun bapak ajakan urang. Ah, ieu duaan, dia teh yeuh. Pindah tempat euy, panasnya di mah. Yuk, aya naon di imah mana? Oh, Euy, euy, Eh, euy. pas nol nya. Lah gitu. Panas euy di mah euy. Ieu, ini urang ieu. Mana? Ieu. Aya naon di imah mana euy? Ieu lagi lah tuh urang teklok heula. Euy. Moal ieu moal. Eh gelas tilu we. Hah? Plak naon ieu? Ih, siga ariweuh euy, mana urang lagi? Ieu mana lah? Sok ya atuh lah. Mending ngeunah we aing mah. Teh sih deui ge da yuk. Ayo plak naon ieu? Ah, tomat. Tomat. Oh, ieu mah tomat ieu mah nya. Tomat Afrika. Itu gak login. Sok ayo login babar enak euy. Anek naon teh? Pager we mah. MM aing MM. Aing teh lah biasa. Naon main pokoknya? Aing kabur ah. Ih, sorry euy ngomong kasep tah beungeut. Heuh. Mulai mulai mana malah. Ya mundur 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 lah. Mundur mundur. Flicker aing. Mundur. Pas dibom. Alah, Ah, tai ah. Terus, terus. Eleh. Geus lah ngopi sok lah. Buka duit sabaraha? Aing tah boga goceng pertama. Eh, Mana boga duit Ah. hiji teh? Mana? Sok ka kitu kalau teh hayang sabaraha teh ti urang? Sok geus aya lah ya. Aya lah. Goceng. Mana boga teh? Nah. Teh urang mah teu boga duit. Tah bae aing boga deui. Tuh, tuh. Sia mah lain sahabat teh mere duit ka aing teh eta aing mah jeung HP-na sok. Pura-pura. Mana eta? Boga duit hayang ulin teh boga duit mana. Tah aing mah jeung motor-motorna jeung baladna. Tuh. Jeung topi-topina, jeung naon deui bajuna oke. Baju tah. Tah, Sia teh. Hah? Lain nyengir mikir malah teh batur pepet. Ah, miskin. Ah, meuli ieu. Geus lah. Emang ka warung ya meuli kopi. Ke warung meuli kopi. Di jajan mah Lumayan tuh, duit. Ke warung we nama. Yo, tinggalin HP. Oh, teh kan solidaritas. Tiga nemu. We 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 lah dulu maneh teh. Curi, curi. Yo, yo, yo. Bukan duit mah cicing tah ulin mah. Nah, tadi kan jual unur-unur heula maneh mah. Eh geus sukses balik deui ka aing tah rewe. Saya ka mana sih siapa tuh? HP ke. Hese da ari ujang. Balik heula urang mah. Ka mana? Cas HP kan ya tadi. Yang tadi tadi ya tuh. Oke, aing ka warung eta tah. Heeh, Belah belah kiri nih. Beak ya. Heeh, sok ya temuan di warung. Aing geura geura deuleukeun nu ngaranna Asep jeung Jamal. Nyeri hate aing teh apal teu. Kela. Ya motor. Siapa teh nya? Tua meureun lah. Eh motor mah nying boga ide euy. Ku aing nu ngaranna si Jamal jeung si Asep deuleukeun ku aing nyata. Ieu teh eka warung duduan eta teh. Tabrak ku aing. Wah, nginyeum, nyeum motor. Dahaga. Terbongkar ini. Kira asa wau eta teh. Oh, heueuh tuh si Jamal jeung si Asep. Deuleukeun sia ku aing. Oi, kena oi. Oi. Anjir pingsan banget aing. Hakan tah hakan. Ye. Ah, aing bawa ide. Ek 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 otak ek. Ah, ah halus teuing lebaran kieu mah ah. Kela, aing deui main ganti deui. Kotak kotak ek gitiga luhur. Ah, butut nu kieu patut mah tuh. Ah, rese anjir tandinganna balaleur atuh. Anjir. Ganti deui mah balik gitu. Ah, ganti deui ah. Kotak-kotak handap-handap luhur-luhur, jos. Ah, ieu kakara nu ngaranna. Duh. Wah, ngeunah ngeun. Main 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 main. Naon maneh? Sia naonan ha? Naon maneh ka urang? Bertanggung jawab atuh sia teh geus nabrak mah. Kunaon? Pisan bal aing. Nah, lebay eta mah lebay. Heula heula ayeuna mah. Oh, hayu atuh yuk, yuk Bawa ke hayu. rumah sakit. Ya gawat. Halik bang tukangan. Sia mah jadi jelema teh teu bertanggung jawab. Heh. Tuh tempo bal aing sia teh. Kunaon lah eta mah lebay, eta mah Siapa tanggung lebay jawab? lah. Yo. Lah. Lah Tuh. hudang atuh sia teh potong kieu lah. Iya sia teh. Betul Lebay eta mah. Sia teh sing tanggung jawab. Dia tahu. Lah lebay anjing lebay. Lebay. Sia teh tanggung jawab blog. Mana bieu nyindiran ka urang lagi nyeri hate kitu teh atuh. Oh, raya tuh anjing balad mai maneh. Oh, mana gitu ka urang bieu. Oh, geus we damai atuh tong. Oh, geus lah geus nama damai we damai lah. Geus lah, geus hampura. Eh, hampura we hampura ieu tah hampura tah hampura tadi mah nya. Kan hampura we kita itu sahabat. Lah geus lah. Jangan Geus hayu we urang damai deui lah hayu lah. persahabatan kita itu Heeh. jangan sampai hancur dengan hal yang Heeh. sepele ya. Heeh. Jadi teman-teman jangan diambil no, negatifnya, ambil saja Positif. positifnya. Jadi stop bullying. Mari kita bersahabatan, jagalah persahabatan kita, jangan sampai hancur dengan hal Yang sepele. ya. Terima kasih. Nah. Assalamualaikum. Subrek. Oke.